Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala, tampiti Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala, dawhan Ubadah, ashhadu anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ashhadu nyaksi kami, wani jadi saksi kami, anni yen sanyana kami sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kantos ngadamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ngadauki Rasul, khamsu salawatin iftaradahunna Allahu azza wa jalla, khamsu salawatin iftaradahunna Allahu azza wa jalla. Khamsu salawatin, 5 waktu salat, iftaradahunna geus mardukeun kanu 5 teh Allah Gusti Allah azza wa jalla. Man ahsana wudu'ahunna, man ahsana wudu'ahunna wa sallahunna liwaqtihinna wa atamma ruku'ahunna wa sujudahunna wa khusyu'ahunna, kana lahu 'ala Allahi 'ahdun ay yaghfira lahu. Man ahsana wudu'ahunna, sing saha jalma anu nyampurnakeun kana wuduna, wa sallahunna jeung ngalakonan kana salat anu 5 waktu teh liwaqtihinna dina waktuna, wa atamma ruku'ahunna nyampurnakeun manehna kana rukuna, wa sujudahunna jeung nyampurnakeun kana sujudna, wa khusyu'ahunna jeung merenahkeun kana khusyukna, kana lahu 'ala Allahi 'ahdun, kana lahu maka bakal boga, kana bakal boga lahu eta jelema 'ala Allahi bi Allah 'ahdun janji, ay yaghfir lahu bade ngahapunten Allah kana dosana eta jalma. Dawuhan Rasulullah, sing saha jalma anu nyampurnakeun kana wuduna, ngalaksanakeun ngalakonan kana salat anu 5 waktu sesuai jeung waktuna, nyampurnakeun kana rukukna, nyampurnakeun kana sujudna, bahkan memperhatikeun kana kakhusyuanna salat, kana lahu 'ala Allahi 'ahdun, maka bakal boga eta jelema di Allah 'ahdun janji, ay yaghfir lahu Allah bakal ngahampura kana dosana eta jelema. Wa man lam yaf'al, sing saha jelema anu henteu bisa ngalaksanakeun kana salat anu 5 waktu teh, falaisa lahu 'ala Allahi 'ahdun, maka teu aya lahu keur eta jelema 'ala Allahi kawajiban ka Allah 'ahdun, maka mere janji. Insya'a ghafarlah, upami Allah ngersakakeun ngahampura karena kesalahan eta jelema, wa insya'a 'adzabah, tapi upami Allah ngersakakeun mah pasti bakal nyiksa Allah ka eta jelema anu ninggalkeun salat anu 5 waktu teh. Rawahu Malik wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Hibban fi sahihi, anu ngariwayatkeun kana hadis Malik, Abu Dawud, Nasa'i sareng Ibnu Hibban bi sahih. Wa ruwiya an Ka'b bin Ajrah, wa ruwiya an Ka'b bin Ujrah radhiyallahu anhu qala, tampiti Ka'ab diriwayatkeun, tampiti Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu qala dawhanana, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu 7 nafarin, 4 min mawalina wa 3 min ghurubina, musdidi duhurina ila masjidih. Faqala ma ajlasakum,
Qulna nantadirus salah. Qala fa'aramma qalila summa aqbala alaina faqala hal tadruna ma yaqulu rabbukum? Qulna la. Qala fa inna rabbakum yaqul man shalla as-salata li waqtiha wa hafadha 'alayha wa lam yudayyi'ha istighfafan bihaqqiha falahu 'alayya 'ahdun an udkhilahu al-jannah. Diriwayatkan dari Ka'ab bin Ujrah radhiyallahu anhu, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaluar ti bumina. Nepangan kasimkuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa nahnu harita simkuring lawan Ka'ab bin Ujrah sab'atu nafarin. Simkuring teh 7 harita teh. Arba'un min mawalina wa thalathatun min ghurubina. Anu opat mah eta mah hamba sahaya anu diperdekakeun, anu tiluan mah memang min ghurubina eta mah ti qabilah simkuring ay min abna'il qabilah. Musnidi duhurina ila masjidi bari nyaranekeun kana tolong simkuring ka masjid Rasulullah. Ngajak orang simkuring 7. Penyarane we dina bilik masjid tiba-tiba Rasul keluar eta. Faqala teras kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ajlasakum naon anu ngadorong maraneh make hayang di masjid wayah kieu geus carikeun di masjid aya naon ieu teh? Qulna jeksim kuring dawuhan Ka'ab nantadirus salah abdi teh ngantos tepan Gusti Rasul ya. Hebat. Jadi memeh waktu geus ngapron ka masjid nyararane eta dina bilik masjid. Begitu anjeunna nuju nyararane keluar Rasulullah. Aya naon maneh aya kieu ka masjid? Nantadirus salah abdi teh ngantos tepan kaulan. Qala dawuhan Ka'ab fa'aramma qalilan. Teras Rasul aramma qalilan anjeunna jempe sakedap. Summa aqbala alina terus mayun deui ka simkuring faqala terus nadoh Rasul. Hal tadruna ma yaqulu rabbukum? Hal tadruna ma yaqulu rabbukum? Nah maraneh apa? Ma yaqulu rabbukum anu geus didawuhkeun ku pangeran maraneh? Kira-kira maneh apa teh? Geus ngadawuhna teh pangeran maraneh? Qulna simkuring lah kirang kuningan Gusti Rasul. Qala dawuhan Rasulullah, fa inna rabbakum yaqulu ya pangeran maraneh tegas ngadawuh kieu ya, man shalla salata li waqtiha sing saha jalma anu ngalaksanakeun salat dina waktuna wa hafaza 'alaiha memperhatikeun kana eta waktu salat walam yudayyi'ha henteu namolerkeun kana eta waktu salat istighfafan bihaqqiha nganggap enteng istighfar dengan nganggap enteng kana salat di tamolerkeun mending kengke sing saha jelema anu ngajaga kana salat henteu nganggap enteng henteu namolerkeun falahu 'alayya 'ahdun an udkhilul jannah maka dawuh Allah falahu tetep keur eta jelema 'alayya geus jadi tanggung jawab kami 'ahdun kami geus ngajanjikeun an udkhilul jannah dimasukkan kami ke eta jelema ka surga. Sing saha jelema anu memperhatikeun kana waktu, ngalaksanakeun salat tepat dina waktu, henteu namolerkeun, henteu mapaharekeun, maka dijamin ku kami ngajanjikeun ka eta jelema deuk diasupkeun ku kami ka surga. Kitu ngadawuhna Allah. Wa man lam yusalliha li waqtiha sing saha jelema anu henteu ngalaksanakeun salat dina waktuna, wa lam yuhafiz 'alaiha untuk memperhatikan kena waktu salat wa dhayya'aha istighfafan bihaqqiha bahkan dengan dhayya'aha namolerkeun ngarangkekeun istighfafan bihaqqiha kulantaran nganggap enteng nganggap ringan kana hakna waktu salat teh fala 'ahda 'alayya maka eta mah geus janji jeung kami dawuh Allah in syi'tu 'adzabtuhu lamun kami kekar nyiksa kami ka eta jelema wa in syi'tu ghafartu lahu tapi lamun kami kekar ngaharep mungkin ngahampura kami ka eta jelema kitu dohan. Rawahu Tabrani fil Kabir wal Awsat wa Ahmad bin Ahbihi. Qalu aramma wa bi fathir ra wa tasdidil mim ay sakata.
Wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, tampi Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam saya tasna kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam marra ala ashabihi yauman, marra nalangkung kangjeng Nabi ala ashabihi kapayun para sahabatna yauman dina hiji dinten. Faqala lahum terasna doh Rasulullah di payunan para sahabat, hal tadruna ma yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala, hal tadruna nah arajin arapal ya ma yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala, anu geus ngadawukeun pangeran aranjeun tabaraka wa ta'ala, anjeun apa teh Allah ngadawukeun naon? Qalu dawuhan para sahabat, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah sareng rasulna anu langkung ningat. Qalaha salatan, hal tadruna ma yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala, hal tadruna ma yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala, tilu kali rasul. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ngadawukeun wa izzati wa jalali la yusalliha ahadun liwaqtiha illa adkhaltuhul jannah wa man sallaha bighairi waqtiha in syi'tu rahimtuh wa in syi'tu 'adzabtuh. Dawuhan Allah wa izzati wa jalali, demi keagungan kami jeung demi kaluhungan kami, la yusalliha ahadun di waqtiha, teu aya jelema anu ngalaksanakeun salat tepat dina waktuna, illa adkhaltahul jannah, illa adkhaltuhul jannah, angin masukkeun kami ka eta jelema ka surga. Saha wae jelema anu ngalaksanakeun salat tepat waktu, doan Allah pasti kami bakal masukkeun ka eta jelema ka surga. Tapi wa man sallaha bighairi waqtiha, sing saha jelema anu ngalaksanakeun ngalakonan kana salat bighairi waqtiha di luar waktuna, akhir namolerkeun in syi'tu rahimtu, in syi'tu rahimtu, lamun kami karep kami dipikanya dipikarunya eta jelema. Tapi wa in syi'tu 'adzabtuh, lamun kami karep mangke nyiksa kami ka eta jelema. Rawahu Tabrani fil Kabir wa isnaduhu hasanun insyaallah ta'ala. Ieu tos tilu hadis sadayana muningakeun bahwa Allah masihan jaminan kajalmi anu netepan tepat waktu, dijamin pasti eta jelema dipasihan surga. Tapi kembali khusyuk tadi, khusyuk sesuai sareng kelasna, khusyuk sesuai sareng kemampuanana, sesuai sareng dawuhan Allah, fattaqullaha mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum, rung anjeun ibadah ka Allah teh mastata'tum, sabisa maneh, sakuat tenaga maneh, samampu maneh. Maka anu diuningakeun ti payun karakter jeung kelas khusyuk keur urang abdasna sae, rukukna nangge tumanina, sujudna nangge tumanina, pokona salatna ulah burung khusyuk lah. Upami urang ke dina rukukna tumanina, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, subhana rabbil azim wa bihamdi, sareng standar anu pangtendek na we, mau subhanallah 3 kali, sujud 3 kali, rukuk 3 kali, tapi urang bari anjad, bari tenang, maka khusyuk ke datang sorangan. Tapi lamun urang salat bari lompatan juga taraweh, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar. Nah itu mah tigana khusyuk mah naik yang bener eta khusyuk. Terkadang astagfirullah pabulitna imam jeung makmum eta kumaha imamna dikana peskeun mah bacaanna mah karek deuk maca Fatihah, karek alhamdulillah geus Allahu akbar. Ieu mah dina netepan anu nyarioskeun netepan fardu ya, sanes netepan sunat. Nu mabit dina fardu mah sobitlah urang diapikeun salat fardu mah nya ulah lompatan, ulah buru-buru deuk ka mana sih. Dina upami urang keeta
masihan waktu ku Allah sadinten sabaraha sabaraha jam 24 jam. Ayeuna tina 24 jam teh kurang bade dibagi sabaraha hiji tah. Ambil standar dokter we. Ulem kurang anu normal teh sabaraha jam. Bade nyana genep dia 8 jam. Jawab kata 8 jam. 24 dicanak 8. Sabaraha? 16 jam deui sesa. Jantan upami dicanak belum 8 jam kurang, maka seksa waktu masih 16 jam deui. Terus 16 jam teh urang cokot teh lawan kurang salat anu 5 waktu. 5 kali. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Sok. Tinu 5 waktu eta tina 16 jam. Dek diberes sabaraha jam kurang atas waktu salat. Dek diagan sabaraha jam geus salat. Dina 16 jam. Kira-kira salat kurang dina sawaktu aya sajam moal. Ieu mah lamun diberes sajam we sawaktu ieu. Maka masih kena nyesa 11 jam deui tah. Kudu sakaran 11 jam deui. Tapi upami kurang direnungkeun di tapakuran. Taruhlah netepan Quran. Sareng abda sagala rupi aya 20 menit moal. Aya. Kasih we kurang 20 menit. Upami 5 kali 20 sabaraha? 100 menit. Upami 100 menit dibagi 60 janten sabaraha? Sajam setengah nya. Sajam setengah heula. Janten kurang sesakeun eta sajam setengah kaget netepan. Sajam setengah. Sholat 20 menit astagfirullah. Astagfirullah bos 20 menit itu. Dibulak balik Fatihah 3 kali kita. 20 menit teh. Astagfirullah. Ayeuna urang netepan tarawih, netepan tarawih eta 23 rakaat sabar menit eta. 30 menit. 40 menit tah. 20. Iki cobi maka dauhan upami urang hoyong jaminan surga sakumaha anu diuningatkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing saha jelema anu ngalaksanakeun salat 5 waktu waktuna tepat wuduna alus rukukna tumaknina sujudna tumaknina maka dijamin ku kami diasupkeun ka surga kitu dawan Allah. Wa ruwiyan Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala diriwayatkan tampi ti Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shallas salawati li waqtiha wa asbagha laha wudu'aha wa atamma laha qiyamaha wa khushu'aha wa ruku'aha wa sujudaha kharajat wa hiya baydha'u musbirrah taqulu habidakallah kama hafadtani. Diriwayatkan tampi ti Anas bin Malik radhiyallahu anhu dawanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shallas salawati li waqtiha sing saha jalma anu ngalakonan anu ngalaksanakeun salat anu 5 waktu dina waktuna wa asbagha laha wudu'aha jeung nyampurnakeun manehna keur ngalakonan eta salat teh kana wuduna wa atamma laha qiyamaha jeung nyampurnakeun manehna dina eta salat teh kana nangtungna wa khusyu'aha jeung dina kakhusyuanana wa ruku'aha jeung dina rukukna wa sujudaha jeung dina sujudna kharajat wa hiya bayda musbirrah maka jelema teh bakal beres keluar angeusan tina salatna kharajat bakal keluar eta wa hiya bayda musbirrah bari eta si salat teh bayda musbirrah atau bayda musbirrah teh bodas nyacas ngumpur musbirrah ay mudiah taqulu ngomong kieu salat hafizakallah kama hafidtani cek salat ka urang mudah-mudahan masih ngajaga masih nyalametkeun
masih ngariksa ka anjeun Allah sehingga anjeun ngariksa jeung memperhatikan ka kami. Cenah upami netepan urang sae, netepan urang laras, maka si netepan teh ngadoakeun ka urang. Mudah-mudahan Allah masih ngajagi ka anjeun jika anjeun ngajaga jeung memperhatikan ka kami. Kitu cek salat. Wa man shallaha li ghairi waqtiha, tapi sing saha jelema anu salat di luar waktuna, walam yusbid laha wudu'aha, jeung teu nyampurnakeun manehna dina eta salat teh kana wuduna, walam yutimma laha khushu'aha, jeung teu nyampurnakeun kana kakhusuanana, wala ruku'aha, jeung teu nyampurnakeun kana rukuna, wala sujudaha, jeung teu nyampurnakeun kana sujudna, kharajat wa hiya sauda muzlimah, maka bakal keluar eta salat teh hideung poek. Takulu ngomong kieu salat, dayya'akallah kama dayya'tani. Mudah-mudahan dayya'akallah namolerkeun ka maneh Allah kama dayya'tani, jiga maneh geus namolerkeun ka kami. Mudah-mudahan Allah masih mapaharekeun ka maneh jiga maneh mapaharekeun ka kami. Kitu jeung salat. Hatta idza kanat haitsu syaa Allah, sampai ke di mana geus nepi si salat teh dibawa ku malaikat kana tempat anu parantos disiapkeun ku Allah, luffat kama yulaqul khalaq, maka ditilepan si eta salat teh jika dilepan kain anu geus rusak. Summa driba bi wajhah, terus dilipat ku malaikat kain rusak teh kumaha aing nilepan kain rusak, kira-kira orang saya mah dikesak we eta geus dilipat-lipat ku malaikat jika kitu, maka summa driba biha wajhah, terus dipampengkeun tah dibebeutkeun kana beungeutna. Cek malaikat tah gubuk ku sia salat sia bari dialungkeun kana beungeutna. Di mana salatna teu bener. Rawahu Tabrani fil Awsat wa taqaddama fi salawatil khamsi hadis Abi Darda wa ghairuhu. At-targhib fi salatil jama'ati wa ma jaa'a fi man kharaja yuridul jama'ah fa wajada an-nas qad sallu. Ieu targhib pangbibita fi salatil jama'ati, nerangkeun fadilahna salat berjamaah, wa ma jaa jeung dina pahala anu bakal datang ke piman kharaja keur jelema anu kaluar ti imah, yuridul jamaata ngingki ka masjid deuk berjamaah, pawajadan nas qad sallu, ari pek geus tapi ka masjid berjamaah geus beres. Urang ti imah ngingki deuk berjamaah, ari pek teh berjamaah geus beres. Nah kira-kira boga pahala teu? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salatul rajuli fi jama'atin tad'afu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 dhafan. Salatul rajuli fi jama'atin, ari salatna jelema bari berjamaah, tad'afu ala salatihi, maka eta bakal ngaluwihan dilipat gandakeun ala salatihi, ngaluwihan salat manehna fi baitihi di imahna, wa fi suqihi atawa di pasarna. Suq jasa makanul amal, tempat digawe. Sabaraha kelebihanana 25 dhifan, lebihna 25 kali lipat. Wadhalik ari pangna jelema anu salat berjamaah di pasihan pahala 25 kali lipat, annahu lantaran sanyana eta jelema ida tawaddoa di mana wudu, fa ahsanal wudu'a, terus manehna nyampurnakeun kana wuduna, thumma kharaja ilal masjidi, terus manehna kaluar init ka masjid, la yukhrijuhu teu aya anu ngaluarkeun ka manehna ti imah hanya pada ka masjid teh, illa salat, angin salat
anu ngaluarkeun manehna ti imah teh maka lam yaqtu khutwatan henteu ngalengkahkeun manehna khutwatan kana salengkah illa rufi'at lahu biha darajah angin bakal diangkat diluhurkeun ku Allah ku eta lengkah teh darajatna wa hutta anhu biha khati'ah jeung bakal dilaan ku Allah ku eta lengkah teh khati'ah hiji kasalahan. Jadi salengkah taikeun darajatna laan dosana. Fa idza shalla di mana-mana salat lam tazalil malaikatu moal eureun-eureun lam tazalil malaikatu moal eureun-eureun malaikat tusalli alai bakal mangmintakeun rahmat keur eta jelema anu salat teh madama fi musallahu salila manehna aya di tempat salatna. Fa idza shalla di mana geus beres salat lam tazalil malaikah moal eureun-eureun malaikat tusalli alai mangmintakeun rahmat keur eta jelema madama fi musallah salila manehna aya dina tempat salatna. Malam yuhdis salila manehna can batal wuduna hartosna upami cari urang brengsek tepan teh assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi cari ka dirinya bari henteu babacaan oge maka malaikat bakal mangmintakeun rahmat keur urang salila urang henteu batal. Jadi lamun can batal mah hiji mah dirinya Gusta ngadaguan didoakeun ku malaikat. Kumaha cek malaikat bahasana kieu Allahumma sholli alaihi Allahumma arhamhu Allahumma nun Gusti sholli alaihi mugi masihan rahmat Gusti kang ieu jalmi Allahumma arhamhu Allahumma nun Gusti irhamhu mugi Gusti mikanyaah mikawelas mikadeudeuh ka ieu jalmi wala yazuru fi salatin jeung wala yazaru moal eureun-eureun manehna fi salatin dituliskeun pahala salat man tadharas salat salila manehna ngadaguan waktu salat deui. Jadi dituliskeun diukna di masjid dan dituliskeun pahala salat salila manehna ngadaguan anu diuningakeun ti payun teh urang paling mampu ngadaguan salat teh paling mampu di maghrib dugi ka mana? Ka isya. Sebab ti isya kudu ngadaguan salat subuh bagus. Ngadaguan salat subuh ti isya, tapi diuningakeun dina sapalena kitab Imam Abu Hanifah mah netepan subuh teh ku abdas isya. Janten netepan subuh ku abdas isya, abdas teh kurang beureutan Imam Abu Hanifah. Maka upami urang rengsek maghrib teras sanes kanten aurat nya, upami urang aurat na salami calik eta ngantosan deui urang dugi ka isya, maka dicatkeun pahala salat ku malaikat. Sanyana loba lahan amal loba piganjaran teh ngan setan mah loba teuing we nya. Rawahul Bukhari wa lafdhu wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa Ibnu Majah. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tampit Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadauki Rasulullah salatul jama'ati afdalu min salatil fardhi bi 27 darajah. Rawahu Malik wal Bukhari wa Muslim wa Tirmidzi. Salatul jama'ati ari salat berjamaah afdalu min salatil fardhi lebih halus daripada salat munfarid bi 27 darajah leuwihna 27 derajat. Salat berjamaah leuwih halus tibatan salat munfarid 27 derajat. Rawahu Malik wal Bukhari wa Muslim wa Tirmidzi wa Nasa'i. Jadi rawahu Malik wal Bukhari. Urang mapan apal na kahiji beja. Kadua memang urang teu ngaji sih. Anu apal hadis Bukhari we, memang hitungnya Bukhari. Padahal anu pangpayuna kitab hadis di Muwatta karangan Imam Malik. Karangan Imam Malik pangpayuna
Imam Bukhari mah di belakang. Abad katilu lah kedua. Abad katilu Imam Bukhari. Imam Malik mah di abad kedua. Numawi waktu Imam Abu Hanifah ngantunkeun alam dunia tahun 150 Hijrah. Imam Abu Hanifah. Waktu Imam Abu Hanifah ngantunkeun alam dunia tahun 150 Hijriah. Imam Syafi'i nama lahir kan? Maka dina usia 13 tahun Imam Syafi'i teh ngaos ka Madinah ka Imam Malik. Eta Imam hadis muwatta parangtos serat eta. Itu tahun 160-an. Sedangkan Imam Bukhari tahun 214-an. Imam Bukhari 200-an. Numawi anu pampayuna teh Imam Malik. Kitab hadis anu pampayuna teh hadis muwatta. Ku Imam Syafi'i ditalar salami berangkat ke Madinah bade ngaos nalar kitab muwatta katalar. Dugi ka Madinah teh di luar kepala Imam Syafi'i. Mata panggelo-gelona jelema we anu nganggap enteng ka Imam Syafi'i. Disebutkeun Abdul Usul anu ngawitan agama anu ngawitan ngademel kaidah usul fikih teh Imam Syafi'i teh. Imam Syafi'i teh ahli hadis sallallahu alaihi wasallam. Sehingga upami kurang kembali karena kitab Allah al-Jarh wa Ta'dil, dina Jarh wa Ta'dil, dina kitab Jarh wa Ta'dil anu khusus mengungkap masalah rawi-rawi ngawitan ieu siqah ieu dhaif gitu ya, anu ngawitan meletakkan kaidah-kaidah siqah sareng teh Imam Syafi'i. Anu mawi bahwa Imam Bukhari teh Asy-Syafi'i. Imam Bukhari teh Asy-Syafi'i. Naon maksudna Imam Bukhari Asy-Syafi'i? Enten Imam Bukhari teh ngiring kana mazhab Syafi'i. Boleh dikatakan Imam Bukhari teh muridna Imam Syafi'i. Udah kita Quran, hadis, Bukhari, Muslim. Nya pangbodo-bodo aja mah lantaran teu ngaji teh kolontong naker, ngaji henteu. Ieu dari dahulu kayak gitu. Rawahu Malik wal Bukhari wa Muslim. Wa an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala, tampiti Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala, man sarrahu ayyalqallaha ghadan musliman falyuhafid ala haula'i salawat haitsu yunadi bihinna fa inna Allah ta'ala syara'a li nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam sunanal huda wa innahunna min sunanil huda walau annakum sallaitum fi buyutikum kama yusalli hadzal mutakhallif fi baitihi la taraktum sunnata nabiyyikum walau taraktum sunnata nabiyyikum la dhalaltum wa ma min rajulin yatatahharu fa yuhsinu at-tahur thumma ya'midu ila masjidin min hadhihi al-masajid illa kataballahu lahu bi kulli khatin yakhtuha hasanah wa yarfa'uhu biha darajah wa yahattu anhu biha sayyi'ah wa laqad ra'aytuna wa ma yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq wa laqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulaini hatta yuqama qis-saff. Ya hadis sampai Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala dawhana man sarrahu ayyalqallaha ghadan musliman, man sarrahu sing saha jalma anu hayang, jalmi anu gaduh harapan, jalmi anu hoyong ayyalqallaha ghadan tepang sareng Allah engke yaumul qiyamah musliman bahri mawa Islam falyuhafid ala haula'i salawat, maka anjeun kudu memperhatikeun kana itu salat anu 5 waktu. Sing saha jelema anu hayang tepang sareng Allah bari mawa Islam, maka manehna kudu memperhatikeun jeung kudu ngajaga kana salat anu 5 waktu.
haitsu yunada bihinna anu sok digeroan bihinna anu 5 waktu eta maksudna adzan. Fa inna Allah ta'ala margi saya Gusti Allah ta'ala syara'a li nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam sunanal huda. Geus nyareatkeun Gusti Allah kana keur nabi aranjeun sallallahu alaihi wasallam sunanal huda, perilaku-perilaku anu penuh petunjuk hidayah. Wa innahunna min sunanil huda, jeung sanyana salat anu 5 waktu teh min sunanil huda eta teh tina perilaku-perilaku anu dipinuhan ku hidayah sareng petunjuk ti Allah. Walau annakum shallaitum fi buyutikum, lamun sanyana aranjeun shallaitum salat aranjeun fi buyutikum di imah aranjeun, kama yusalli hadzal mutakhallif fi baiti, saperti salatna ieu jelema al mutakhallif anu mencilkeun maneh fi baitihi di imahna, la taraktum sunnat nabiyyikum tangtu anjeun geus ninggalkeun kana kabiasaan jeung sunnat nabi anjeun. Walau taraktum sunnat nabiyyikum lamun anjeun ninggalkeun kana sunnat nabi anjeun, la dhalaltum tangtu anjeun bakal hidup dina penuh kesesatan. La dhalaltum tangtu anjeun bakal sesat. Wa ma min rajulin teu aya hiji jalmi yatahharu anu manehna bebersih payuhsinu tahura terus manehna nyampurnakeun kana wuduna, summa ya'midu ila masjidin min hadhil masajid, terus manehna irit nyampurkeun kana masjid tina ieu masjid-masjid, illa kataballahu lahu angin bakal nuliskeun Gusti Allah keur eta jelema anu irit ka masjid ya bi kulli khatwatin ku saban-saban lengkah yahtuha anu ngalengkahkeun manehna kana eta lengkah teh hasanah dituliskeun hiji kahadean. Wa yarfa'uhu jeung bakal ngaluhurkeun ngajungjungkeun ngangkatkeun Allah biha ku eta lengkah teh darajatan kana darajat kedudukan jeung manzilahna. Wa yahuttu anhu biha saji'ah jeung bakal ngalaan muradkeun Gusti Allah biha ku eta lengkah teh saji'ah kana hiji kagorengan. Wa laqad ra'aituna sanyana geus nembongkeun maraneh ka kami, wa ma yatakhallafu anha teu aya anu ninggalkeun yatakhallaf anha tina salat berjamaah illa munafiqun ma'lumun nifaq, kajaba jelema anu munafik jelas-jelas munafikna. Jadi ketika nguping adzan reung jelema ka masjid teu aya anu teu datang ka masjid, kajaba jelema-jelema anu munafik asli munafikna 24 karat munafik. Terkadang modal dolikan kamar supaya jelema bari bersihan masjid ngomong adzan nyempur kasih Allah hidayah batak anu paling mahal teh hidayah. Teu aya jelema di zaman Rasulullah anu teu idit ka masjid anu teu berjamaah kajaba bener-bener jelema anu munafik anu bener-bener munafik. Walaqad kana ar-rajulu yuktabih yuhada bainar rajulain. Walaqad kana ar-rajul terkadang geus aya jelema terkadang aya jelema yuktabihi dibawa ka masjid, yuktabih dibawa eta jelema teh ka masjid, yuhada bainar rajulain bari digondeng di zaman sahabat mebakat ku pentingna berjamaah sampai ka jalmi anu teu tiasa apa digendeng tah. Yuhada bainar rajulain digendeng antara dua lelaki hatta yuqama bis saffi sampai ka ditangtungkeun eta bis saffi dina jajaran, bahkan ku dinas-dinasna berjamaah anu mawi dina madzhabul arba'ah upami Imam Hambali mah netapan berjamaah teh wajib. Imam Syafi'i mah sunnat muakkad. Jadi sunnat muakkad karena wajibna Imam Hambali teh ya geus senti lah kira-kira. Geus senti 11 kana 12. Memang capek. Untuk babari ngajak jelema tina bae berjamaah.
Henteu gampang ngajak jelema sadaya ka masjid. Ayeuna nuju resepna jelema teh. Komo pamipteuseun spanduk di kota bahwa rakaatayil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Rakaatayil fajri teh tetepan qobla subuh teh. Rakaatayil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Mawi upami tiasa ulah ka kanton eta netepan qobla subuh. 2 rakaat fajar lebih halus daripada dunia jeung eusina. Sehingga di kota-kota mah ditrenkeun eta. Aya bupati ngadon berjamaah ka dieu di absen hiji-hiji. Bahkan di Jawa Timur mah aya masjid anu ngajak ustaz teh ngahusutkeun berjamaah subuhan sampai ka nyewa hotel, segala macam hayang berjamaah di dinya lah. Sampai ka dikana tipikeun datang corona. Dieureunkeun kabeh. Datang corona. Eta kurang kudu diselidiki eta corona teh makhluk naon ieu teh. Menang hese-hese ngajak jelema supaya berjamaah. Dicarek ke corona bubar kabeh eta berjamaah. Aduh astagfirullah. Dan kita beres corona teh hese deui tah. Ngajongklok-jongklok jelema ka masjid teh ulah dikira bebaring teh. Ngakin. Ngadorong jelema supaya datang di ka masjid kas corona. Aduh astagfirullah. Kayak kagok lah. Ayeuna mah corona geus seukeun bae lah. Mudah-mudahan datang deui corona na. Wa fi riwayatin dina sapaleun riwayat bakieu. Laqad ra'aituna geus ningali eta kami wa ma yataqallabu anis shalah. Teu aya anu ningalkeun maneh tina salat berjamaah illa munafiqun kajaba jelema anu munafik qad alima nifaquhu. Anu geus jelas-jelas munafikna au maridun atawa jelema anu geuling. In kana ar-rajul sanajan kajadian lalaki layam si baina rajulaini lepan baina rajulaini antara dua lelaki anu tadi teh hatta ya'ti as-salah sampai ke nepi kana tempat salat hartosna dituyun teh digandeng tadi. Wa qala ngadau kieu inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam allamana sunanal huda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngagurukan ka urang sunanal huda. Wa inna min sunanil huda as-salatu fil masjidil ladzi yu'adzanu fi. Sanyana dina sunanal huda tadi teh as-salatu fil masjidi alladzi yu'adzanu fi. Salat di masjid anu make adzan teh tadi. Rawahu Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Qawlu hadza bainar rajulaini ay ya'ni yarfudu min janibihi wa yukhadu bi 'adudihi yamshi bihi ilal masjid. Jadi urang mah bahasa urang mah dituyun digondeng gitu. Wa anhu radhiyallahu anhu masih kena tampiti Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala dawana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadlu salatir rajuli bil jamaah kautamaanna salat jelema bari berjamaah ala salatihi wahdah dibandingkeun jeung salatna sorangan mislu salatihi bi baitihi eta teh saperti salat di imahna. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin. Fadlu salatir rajuli bil jamaah ala salati wahdahu bid'un ya. Fadlu salatir rajuli ari kautamaanna salat lalaki jelema bil jamaati bari berjamaah ala salatihi dibandingkeun jeung salat manehna wahdahu di imahna wahdahu sorangan bid'un wa 20 darajah eta teh bid'un wa 20 darajah aya 20 sekian teh bid'un teh sekian eta 27 teh tadi teh bid'un wa 20 jeung 20 bid'un wa 20 sekian 27 derajat teh. Wa fi riwayatin dina sapaleun riwayat kullaha mithlu salatihi fi baitih. Kabeh eta di mana wae salat sorangan mas rajul salat di imahna kitu. Rawahu Ahmad bi isnadin hasanin wa Abu Ya'la wal Bazzar wa Tabarani wa Ibnu Huzaimah fi sahih bina. Wa an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu wallahu a'lam bis-shawab.